Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lur bro sadayana, kumaha daramang? Alhamdulillah lamun damang. Dina kesempatan ieu abi bade ulin ka non Sanur, Pantai Sanur sareng ka Kute. Bade nempoan kondisi dina Sanur sareng Kute. Nya, cus we lah. Ta ayeuna tos jam 1 dina waktu bali. Ieu teh acan lohor atau nepi sekedap di lohor janten abi bade salat lohor di jalan wae mun tah iya abi teh bade ka Sanur heula teh sonten mah abi bade angkat ka Kute. Tah iya nami daerahna jalan Batu Bolong, tah emang asep ke motor lah. Ieu teh daerah Canggu. Nah alhamdulillah tos dugi dina Sanur. Tiap hari tempohnya aktivitas di dieu teh tos rame, tos seueur jalma jami sareng mobil motor, kendaraan bermotor lah. Margi Sanur teh daerah wisata turis lokal. Cai aya hotel naon tah. Tos beroperasi. Abi bade milarian tempat. Paranti markiran sepeda motor. Tah tos di dieu lah. Tah iya aya restoran anu tos kawentar dina Bali namina Mak Beng. Yah ayeuna ka ieu lah ka pantaina paranti non ningali tetempuan anu teu aya di Bandung. Ah maksud abi nempok punten nya. Nah, di Bandung mah pantai aya. Pantai juga kieu. Pami hoyong ke pantai palingan ke Pangandaran atau ke Garcela Garut Selatan. Tapi ini etage sanes Bandung. Jadi kena perjalanan deui. Tadi dia aya parahuna nelayan anu gawena milarian lauk dina laut. Tadi dia seueur anu nyangka basa Sundana canoeing. Wah, kali itu lah. Saung, hayu ah ka ditu yuk. Nah, dina saung ieu seueur jalmi-jalmi anu bade nempo tetempoan anu subhanallah. Nah, eta seueur perahu aya gedung oge. Eh, ayam manuk tinggal nih. Nuju tuang dah. Nuju mamam. Eh. Angkat kamana tah. Tah lur bro, di dieu ge aya pelabuhan.
upami lur berusadayana bade angkat ka nusa peninda atawa bahasa balina nusa penide, lur bro tiasa meser tiket di dia yang sanes meserna di stasiun Bandung atawa terminal Cahum atawanya mulai ya tuh. Nah jadi ayano neta Grab Point. Nah Grab Point janten ojek online taksi online teh batasna dugi ka dieu. Namun bade melebat ka anak laut tekenging nyakumah atuh engke. Masuk ka cai lebet. Lah tos ah. Bade wiheula ka kos-kosan. Bade mamam sareng salat. Sabab abi teu ngapendak musola di dieu nya. Yuh, assalamualaikum. Alhamdulillah wareg euy. Tos tuang tempe orek dina warung Banyuwangi. Sareng tos sembayang. Ayeuna jam 4 di Bali, tapi di Bandung mah jam 3. Nah, ieu aya balong. Balong paranti ngojay, swimming pool. Nah, ieu aya munding sareng manuk camar naon ya namina? Seagull. Manuk camar. Ayo ah, cus. Orang arulin kanan. Kute, Kute Rock City. Tah iya namina Kute, Kute Rock City. Iya suasana ti isen margi Kute teh tujuana non kampungnya bule-bule Australia. Nah Australia teh ayeuna teh nuju lockdown teh jiga non Canggu anu seueurna ku bule-bule Rusia jiga mamang Khabib Nurmagomedov Putin lah anu bangsa anak itu. Nah iya Australia mah jiga Mel Gibson menuju lockdown di lemburna yang tentu biasa ke Bali. Ini juga ghost town kota Jurig. Nah, ya. Ramayana lamun di Bandung mah Ramayana mah etanya paranti belanja-belanja. Tak ayah Yoshinoya. Restoran Aki Sugiono. Dah tiasa ditempo panon poena eta badai bobo tawa istilahna mah sunset namina ge sunset di tanah anarki. Tah ieu nu pang ikonik dina pantai Kute eta gapura. Tah seueur nu popotoan oge saya sesuatu tutup kene ya
mugi-mugi dilancarkan, amin lainnya. Nah, iya, seueur mobil anu parkir dina letter P anu strip. Pami bade parkir motor di dia anu aya plang P warna biru na. Tak iya aya teteh-teteh. Halo. Sampurasun. Tak iya aya mall Sahid Put sanes Beach Walk. Nah sarang iya aya mobil di Purwakarta atau Karawang ya. Pokona mah Jabar lah. Jabar kahiji. Sip. Kunaon eta Mang Ujang di gonggongan ku gugug. Oh, Margi, Mang Ujang teh can like, comment, share, subscribe dina video abdi. Janten mangga di like, comment, subscribe, sareng share. Hatur thank you.